Waalaikumsalam. Sampurasun. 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 Pemirsa sadaya anu kusim kuring dipihormat, sim kuring bade ngadongeng anu judulna Dongeng Sasakala Turahan Tonjong. Ucap aya sinatria dijaya, tenang ludeng tayak kakeung, kawani manuk jadali, ngalawan penjajah negeri. Dina waktu harita Sultan Agung ti Mataram rek ngayakeun tarungan ngalawan penjajah ka Batavia. Waktu panarajang munggaran Sultan Agung kasasar jeung saparakanca prajuritna. Cik prajurit, urang kelebah mana ieu teh? Asal pisan jungkrangna. Turun gunung unggah gunung baesan. Tuh geuning pasawan mani ngemplang Sultan. Saur prajurit. Geus ayeuna mah urang heula bae di dieu. Barang gereureuk ujug-ujug aya nu nyerang. Siap! Ayo, mana babawaan jeung adaran nu ciraing kadiekeun? Mana babawaan ku kuring dirampok? Tuluy, babawaan jeung kadaharan sarombongan Sultan Agung dirampok. Ludes, mani teu diserakeun saeutik ketik acan. Sultan Agung teu ngalawan, da kumaha anu nyerangna leuwih loba tibatan rombongan anjeunna. Atuh, rombongan Sultan Agung teh akhirna paburencai. Masing-masing nyangan akal sangkan menang kadaharan jeung padumukan pikeun reureuh. Salah saurang prajurit ngaheulang, alah asa embut ayeuna mah kuring boga baturan palebah dieu nyaeta Mbah Buyut Janggot. Teras manehna nepangan pokna. Sampurasun. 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 Rompes. No, kono keteuing. Saha ieu teh? Geuning Pangeran Martaguna. Ceuk Mbah Buyut Janggot bari ngelikan. Nah, sobat, ubah mimitina bisa nepi ka bisa ka dieu. Puguh mah kieu, pimpinan urang Sultan Agung rek nantoskeun ngalawan penjajah ka Batavia. Tapi kalah kali jalan aya nu ngarampok. Babakalan jeung bawaan ludes dirampok. Ya akhirna bubar. Ari Sultan Agung mah mulih deui ka Mataram ngan prajuritna bubar sawareg. Karunya teuy. Cek Mbah Buyut Janggot. Kunaon disebut Mbah Buyut Janggot? Sabab janggotna panjang. Kumaha kuring rek mil di dieu? Kajeun dituturkeun ku kuring. Aduh, batuy. Syukur pisan ari rek nujung kuring mah. Ambe kuring aya baturna. Di harita babarengan di leuweung. Eta dua sobat geus runingan hayang boga tempat padumukan anu bener. Rek babak-babak muka kampung anyar nu teu jauh ti tempat anu cicingan. Eta dua sobat maluru hiji tempat. Lemur eta dipaluru kumaha kayaana, salaresna bentukna kumaha. Ke sobat, ayeuna urang lempang ti belah kaler wetan kena ka kidul tungtung wetan. Yuk urang lempang. Geuning seur cai curcor, caina mani herang. Tuh, itu laukna seur tingkot cepat segaya nu diborona. Ayeuna urang tos deui ka dieu. Ieu teh kaler tungtungkulon. Terus ka mana deui sobat? Cek Mbah Buyut Janggot. Teras ka ditu yuk ka kaler tungtungkulon. Jadi mah beda deui kaayana teh. Bet seur tanggal Tanjung, tatang palangan ni lalabeut. Tuh, itu buana mani larang goyan. Resep ariu matak betah ieu mah. Ayeuna urang tos di ka dieu. Ieu teh kaler tungtungkulon.
Tos dugi ka dieu, jadi mun kieu kayaan ieu lembur, urang ngaranan tonjong bae. Nuhun sababna. Sabab urang tos dipeluru kayaan sareng kanyataanna ditungtung wetan juru kidul tapi katungtung kaler juru kulon nya bentukna lonjong. Jeung sapanjang jalan tadi urang leumpang seueur tanggal Tanjung. Oh, gitunya. Setuju pisan atuh kuring ge. Kacarioskeun kampung eta tos anak baranakan jadi tersebut teuing. Ari tonjong paling kidul disebutna Duku Gembol. Naon sababna disebut Duku Gembol? Cariosna kieu. Isuk-isuk di lingkungan eta geus haruda sabab rek nyiar kadaharan jeung sapopoena. Kecrek-kecrek nu ngahadean koren. Pageuh koren teh kitu. Ah, tenang ari geus pageuh mah. Tenang kenat kuring ngabersihan nyukut di sawah. Ambek tengah hiji jeung pare. Aya deui nu nyadiakeun sangu di dapur. Keur bekel ka sawah. Duh, sangu teh meuni alus pisan yeuh. Manis seungit, pulen, lah bakal nikmat dahar teh. Mada deungeunana log peda jeung sambel. Lalapna bonteng. Bakal nikmat dahar teh. Di eta lingkungan jujur ieu masing-masing ku teu disangka buat kamusibahan aya angin gede pisan. Palma lingkungan eta hawa ujug-ujug tis pani nyecep angkep ujug-ujug poe. Tepat lila aya suara sia. Mana orang eta suara tengah angin. Teras bae tetanggaan aroya. Briak ka ditu, briak ka dieu. Iba